Putra kaum dangu, widujeng tepang dangu, serang acara matu, dongeng enteng pang bebrahmana. Mang Jaya sapara kanca, badin raskun hanca dongeng nujudulnanya eta balik di Nusa Kambangan. Ye dongeng para wargi, karangan kilitsa ayana nincak bagian ke-12. Para mitra kaum dangu, hari tate para mitra si Agud jeng silu nyai, daku wahaya tarung tantas nage. Malu matu para mitra, dua jago teh apa tepung. Mangga urang teraskeun dulu jeung ngadangukeun. Harita para wargi, mentana tete sopan ka sileu nyai. Nyebut nage si sebelu puguh sileu nyai napsu pok ngajawab kalayan heuras bari molotot. Pandong gagaba ngabacot teh si Bergud. Dikira aing rek sieun ku pantar sia deuleu. Oh, si Mamang lobaseuna balain aing. Sileu nyai malik molotot. Puguh sileu nyai lain jelema leuleus keuyeuh. Barang sileu nyai nyarita kitu puridig manehna napsu, jung si Agud nangtung haok nyentak ka sileu nyai. Kumaha sia? Hah, sebelu. Sakali dia nyarita kitu. Irak-rak sia iga wae. Ngomong. Rek nyarita naon deui sia? Oh, arek. Naon salahna aing nyarita kitu da geus puguh sia mah Bergud. Mata bolotot ciga kutu kumis ngajadi jiga hileud hideung. Rek naon sia hayang wawu jeung aing? Sileu nyai teu boga kasieun. Kalah malik manghina ka si Agud puguh we. Si Agud napsu kalayan teu loba catur gap kana bangku. Peleuwer dibaledogkeun ka sileu nyai. Tapi sileu nyai rikat ngelok prang bangku ninggang parabot tukang dagang gugu. Manehna ngadegdeg bari molotot kerobok kana wadah duit. Kajleng luncat kaluar ari sileu nyai geus bijil napsu. Gap manehna kana bangku. Hiu kabro dipake mabuk si Agud. Gilek si Agud ngagilek kubrag bangku ninggang meja. Porolo parabot marurag. Piring jeung gelas peruk prepareupeus. Haok si Agud nyarekan ka sileu nyai. Sabdu. Mandong darung diri sia. Hayo kaluar sia mun jawani. Jeung aing. Tetela sia jumago. Can wawu jeung aing. Ngaran Agud. Raja copet di kota Bandung mah aing teh. Si Agud nepak dada. Sileu nyai jebi pok ngajawab kalayan tegas. Lah, teu wani kunaon sia. Sok sia urang galungan jeung aing. Luar hayu aing moal munur sasiku moal ngejat satu nyang beas. Pikeun aing tarung pagawean sabopoe leuleu. Cek sileu nyai bari ngarawel buntelan jeleng luncat kaluar. Kituna bari ngabadug tak-tak si Agud, puguh si Agud ampir ngacengkang. Jeleng si Agud luncat nuturkeun sileu nyai. Kareduanana galungan dina trotoar di lalajuan ku tukang dagang bari ngadegde. Manehna kasima teu bisa naon-naon kajaba tinga janteng bari ngaleper. Hiuk cebet sileu nyai nampiling si Agud. Seak cakok sileu nyai kabeunangan bujurna. Saterusna bukbek silih teungeul.
Panajong jeung peureup ting belesur dua nana sarua kuatna, silinyai jeung si Agud jiga sasetel. Sanggeus tarung kira-kira setengah jam, bru silinyai namru, lantaran kabeunangan hulu angin. Korolo utah langsirahna karasa lieur tetempuan ranyai kararoneng. Bumi alam asa muter ari si Agud harita teh kokosodan dina trotoar bari nyengir, lantaran jimatna ditajong ku silinyai. Careham kasabat ku peureup silinyai dua nana harita ting kudupung nyuuh, sedang tukang kupatahu colohok bari ngaleper pok ngomong lalaunan. Waduh, tetela dua nana gepalinter suku jeung kokod meni pakupis. Dua nana pada kabunangan puas ya nyerieun meureun. Tapi cilaka dagangan aing ruksak ting jeung gelas pareupeus. Bangku ancur meja beulah. Wah, sial kurang ajar sia. Si Mamang tukang dagang jadi nafsu dumadakan kasihna leungit. Gep kana bangku nu geus potong sukuna hiuk balewer dibalangkeun ka nu keur nyaruuh. Gubrag ningang kana sirah silinyai sapotong deui ningang kana hulu si Agud. Duanana tinggulubu. Aduh, hulu aing anu ningang kurang ajar sia. Awas sia burung dibabuk sia ku aing. Korejat si Agud hudang, tapi seak keduk tuurna direngkas ku silinyai. Koloyong bru si Agud namru. Korejat hudang hauk nyentak kasilinyai. Kurang ajar sia bangsat. Nya sia ngabongohna. Cek si Agud barigep kana bangku. Siuk dibabukeun kana sirah silinyai tapi kireleng cedak silinyai ngakireleng kana suku si Agud. Koleang bru si Agud namru tapi ngan sakilat hudang hiuk kabro nonyok kana cukang irung silinyai. Seak silinyai ngirimkeun peureupna. Keduk kana hulu angin si Agud. Koloyong koloyong si Agud kok koloyongan bru namru deui korejat silinyai hudang. Gep nyekel bangku nugeus kenyot reyod. Hiu kabro suluh si Agud dibabuk ku bangku. Koceak si Agud ngegero. Aduh, nyeri ah. Coba tambun awas ya sebelu. Korejat si Agud sudang si Agud hudang deui kabru ngarontok. Kasilinyai gergarungan menipapuket silih tonyok silih rem surudu. Silih siku, silih gencet, silih banting kenjeng, silih gusur. Akhirna dua nana ngagoler bari ngalempre, silih nyai beakin tanaga. Si Agud awak nalilis, dua nanangan ukur silih polototan. Tukang dagang colohok, gawe nagogodeg bari ngurutan dada. Tapi teka jongjonan, leos. Nah, tukang dagang ningal keun tarung. Terus alasup kana jongkona bari kemare, neresan parabot nun teu pareupeus. Ari si Agud panasaran kuniang hudang lalaunan gek diuknangkeup tuur. Panon molohok kasileunya inu harita nurutan hudang. Lalaunan tapi tabari taki-taki bisi musuhna nyerang deui. Pok si Agud nanya. Eh musuh, sangaran sia sebenerna euy. Naon sababna wayah kieu di dieu sia? Jawab nu jujur. Cek si Agud bari melong kasileunya. Nu ditanya gancang ngajawab. Ngaran dewek leunyai. Ngahaja datang ka dieu rek usaha. Lantaran di lemur dewek keur meurit usumpat ceklige. Cek silenyai bari ngarahuh bangun cape. Tas ngadahar kupat tahu teh eueuh karasana beuteung geus lapar deui. Atuh si Agud barang ngadenge jawaban silenyai meni coloho. Sakedapan ngahuleng bae bari neuteup beungeut silenyai. Silenyai kaget. Kunaon sia kalega ngahuleng ha? Teu percaya kana carita dewek? Paduli teuing teu percaya mah deuleu. Silenyai ngabalieur siga nu teu butuh. Pot si Agud nyarita deui. Dewek teh kaget euy. Lantaran dewek geus ngadenge kana silinyai. Maneh teh tangtu ti gunung Pariuk, lain. Hah? Ah, geuning silinyai nyaho ka lembur dewek. Silinyai kalah kamalik nanya. Ayeuna manehna nu ngarasa kaget. Sabab si Agud geus nyahoeun kana tempat manehna. Cakakak si Agud seuri. Hahaha. Ulah kaget euy, ngaran maneh geus kanyahoan ku dewek. Malah batur maneh nu ngaran rukala geus kanyawan ku dewek. Tangtu maneh teh kabur ti lembur. Lantaran batur maneh katewa ku ruwajin. Bener henteu? Si Agud seuri bangun bunga. Kuluna nu lieur teh teu dirasa, uleng silinyai ngahuleng bakat ku kaget. Manehna mikir sajeroning hate. Beuh. Cilaka palang siang aing rek ditewa ki waduh. Kumaha lamun aya reupeut aing polisi ieu jiga da modar aing ieu. Mau bisa gerak serta mau bisa kabur. Kumahanya silinyai ngarasa bingung lantaran soksin katewa kunu wajib. Kudaun kalau ngahulang, oi. Bener ente omongan dewek.
Jawab lu jujur sia. Si Agud bangun penasaran. Bener oi, di mana mana nyau? Hahaha. Tidak koran oi. Lantaran dewek nggak poege. Tara absen sok terus-terusan maca koran. Bisi ayo nggak bahayakan. Kadiri dewek. Syukur lamun mana nungaran sila nyai. Mungkin itu orang bisa babarengan oi. Kebeneran dewek istimewa balad. Sebab kabeh katewa kudu wajib. Kumadaik nyai jijik dewek. Si Agud bangun bungah pisan. Heh. Nah, nyun bet nyarita gitu sah, nyun. Sila nyai ngerasa heran manehna can waka bunga. Lantaran bisi nurek nipu kadirina, pok si Agud nyarita kalayan leuleuy. Tuh nyai, ulah kaget, oi. Dewek nungaran si Agud di kota ieu geus moal anu bilek deui. Pagawean dewek mulai bedana jeung pagawean maneh. Kulantaran kitu jeung tibatan maneh ngider ka nu teu puguh mending urang hiji jeung dewek. Kumaha satuju deui? Pikir lu biasa ka tu. Ya, satuju we, atuh kabeneran dewek keur bingung. Lantaran batur dewek nungaran rukala geus katewa kudu wajib. Tapi kumaha perkara pamonokan deui? Mane boga tempat nu matun teu? Cek sila nyai bari marah mai dasar garong papangi jeung bungao. Jujuk pewe jiga tas gelut. Bir gula jeung peutna. Hahaha, ulah selembang oi. Yurang kaimah dewek. Ulah lupa carita di dia bisa ngai polisi. Jadi turang ngobrol oi lebih asak. Yuk bencangan. Si Agud nangtung menisegut korejat sila-sila nyai genangtung. Kep dua nanasa salaman. Sili tepak takak pok sila nyai nyarita. Bagja oi. Dewek panggih jeng sobat anyar yuk ini tah. Ulari-lari-lari dia. Cek sila nyai bari ngajewang buntelan. Geus kitu mah gedik dua nana lalempang ngajauhan jongkok kupatahu. Sila nyai jeng si Agud dua nana lalempang ngajauhan jongkok kupatahu. Ya para mitra sadaya. Haji ga sobat dalit we kajadian tadi dianggap ewe. Urut jarajan teri bayar tukang dagang bati oloho. Bari ngurutan dada manehna ngomong jero hatena. Be. Cilaka 12. Urut ngelebok teu dibayar parabot ancur. Alah. Tegare loma kitu jalma teh sakabina-bina teuing mangkeluk teh. Eh, teu dilebok teh telo acan si burung sia. Tukang dagang ukur bisa kukulutus, da ari mudag menta bayaran mah teu wani. Manehna geus nyaho kana kalakuan si Agud. Kaayaan di kota Bandung beuki sepi, kendaraan nu ngaliwat beuki carang. Nu ngaliwat geus tiiseun angin peuting karasa tiis dina kaayaan kitu sila nyai jeung si Agud geus dariuk dina korsi. Pahareup-hareup jiga dua sobat geus lila teu tepung. Dina meja ngabarak dahareun sagala aya malah imun dinuman jeung cikopi ge ditambah deui ku udud rokok keret. Nah, gening beti isian di dia, Gud. Yang saha, oi. Pira kuari sorangan, wai, mah. Sila nyai ngamimitian muka obrolan. Gap kana gelas regot minum bangun nikmat. Hehehe. Berasa lembang, dewek, mah, ngan sorangan di dia. Imah gede para bot loba hakanan ngabuk burung. Duit loba ari nunga hakanan urang. Ah, naon teh, ari nunga hakanan kurang. Apaan senang, ari gitu. Matak pira ku maneh tebetah di dia, oi. Yang di dewek perlu kubatur ya. Malah mah, kutepung najeng maneh dewek asa mangih jimat. Cek si Agud bangun sugema. Katara beungeut na meni marah mah. Ih, puku dewek meni asa mobok mangih gorowong. Nugar cadas mangih emas, bunga lagi meni kabina-bina. Muaya bebandingan ana, oi, lamun dibandingkan jeung Gunung Galunggung teh. Masih kene gede kabunga dewek. Hari sabab sasat keur poek ayah nunyangan. Nuker bingung ditulungan. Nuker susah diubadan buka bunga. Apa anda teh untung gua bikin dewek. Demake moda gesa buka pati. Kalayan tinggalaman rugi, gitu. Sila nyai seri bakat kubunga. Kubuhan garong-garong patepung jeng copet nuges moyan puguh. Meni juga gula jeng pe. Syukur ayah bunga mah. Lantaran lamun maneh bunga tang tu dewek minu bunga. Urang teh euy sakulah sakaresep sapikir satujuan pada resep neangan rejeki ku jalan paksa. Tapi ngeunah euy. Teu kudu cape cek si Agud. Bari ngenyot deui ududna. Sileunyai ukur imut, panon rurut reret nempuan kaayaan di dinya.
Si Ganu hayang apal pisan, sanggeus rada lila pok silenyai nanya deui. Ngaso heula para mitra ngaso ngaso. Canggeul ya para mitra ngaso ngaso. Thank you.
Lenyai harita nanyakeun para wargi. Wud. Dewek ngerasa kaget ina ye imah teh gede-gede teuing. Paparobotan sagala aya sagala alus jeung menita aya kakurang. Kamar ngajajar sabatu numpuk tapi naha euy? Munyicingan ngan sorangan kumaha ieu tempat bisa kieu euy? Ih bodoh sia mah. Apan takut dewek geus dibijakeun tadi bala dewek geus loba anu katewak. Masih kene kumelenang kalayan bebas ngan kari dewek sorangan. Memang di dia tadi nama lobaan euy. Ayah kena gedep jelmana. Tapi nulimaan nuntutan katewak akhirna ngan nyesa hiji. Nya dewek pisan si Sena. Daki dulu jadi sabab dan umat aku lah kaget. Jawab si Agud bari pepeta. Silenyai ungut-ungutan tanda ngarti. Oh nya ngarti atu hari gitu tapi kumah lamun maneh na bebas deui. Nama si ayah kene hak cicing di dia atau warik ditariba kumaneh. Silenyai nanya bari neuteu. Hahaha, nyatang dua itu. Tegas itu kebiasaan di dia mah. Kudu silih tulungan, kudu silih belaan, silih bantu. Pokoknya kudu sapa pahit sama manis, jeung bebaturan. Tak itu, mana yang sarua kudu gitu. Ulah diragukeun deui ari batur mah. Sabab geus kitu biasana, sarerea geus pada ngarti. Kumaha ngarti mana euy? Tak itu kebiasaan di dia mah. Cik si Agud bari neuteu. Oh gitu, halus aturan dewek. Tang tu dewek ngerasa bunga, lantaran memang gitu kebiasaan dewek. Jeng babaturan usalilana kuru babarengan silih tulungan. Syukur hari gitu mah jadi dewek mau asa-asa cicing di dia, tang tu bakal betah. Jawab silihnya ibari marah mai. Syukur, syukur pisan, ha bener gitu pisan lah. Tapi dewek nanya kemana? Lantaran dewek teh ngerasa penasaran dewek. Kumala lakona mana ini sebenarnya? Kumala mimitina apa yang nanya nepi kabisa gitu? Sing ceritakan ke dewek. Susuganan ayah gunana, ayah manfaatna. Si Agud tumanya bangun daria. Silinya ayah rada ngahuleng tapi akhirnya mahpok ngejawab. Oh, ku dewek diceritakan. Kieu lalakona teh gud. Sok bandungan sing daliti susuganan ayah nuhal nu bisa dipakai contoh. Atau dipakai bahan pemikiran. Sanggan orang temang ide gitu. Cek silenyai bari barabat nyaritakeun lalakona. Sakurnu kaalaman kumanehna kabeh dicaritakeun. Manehna teu boga rasa curiga lantaran geus percaya sagemblengna ka si Agud. Si Agud nu ngabandungan meni unggeuk-unggeukan tanda bener-bener ngabandungan kalayan daria. Saramir nu merhatikeun anu sagem sapinuhna. Manehna ngarasa kataji ku lalakon silenyai. Sabab si Agud salilana usaha di kota jadi can boga pengalaman dina hal usaha kampung. Sanggeus lalakon sileunyai dicaritakeun kabeh, pok sileunyai mungkas caritaanana. Tak itu euy. Mimitina teh euy jadi sabenerna dewek teh geus nyieun hiji kasalahan. Ku jalan miara babaturan nu teu yakin kasatiaanana da buktina jadi baruang kana diri sorangan. Cek sileunyai bari ngarahuh narik napas panjang. Hari nu dimaksud kumanehna teu aya di kajabati indra nu dianggap hianat. Oh, jadi gitu. Tetela kudu api ka tu. Memang hese boga anak buah teh euy lamun kurang-kurang bisa mimpina mah. Memang gitu matak meulit ka diri sorangan nyilakakeun ka sarerea. Contohna si Indra babaturan maneh teh ayeuna. Ka mana si Indrana? Kumaha kira-kira nasib manehna? Si Agud tumanya. Lantaran ngarasa kurang sugema masih kene ayah kapanasaran. Nyodoh ingat tu. Nganu tetela nurutkeun katerangan ti Rona. Si Indra ditahan di balai desa cenah. Tapi deui, kumaha terus nama? Datukung si babangi deui. Jawab si Leunyai satarabasna. Da memang kitu kanyaho maneh nama. Nya teu naon ari kitu mah tapi dewek rada salempang ieu sok cieun si Indra teu dihukum. Bahirna malah bakal digunakan kudu wajib. Bikin maluruh keayaan urang sererea. Sebab biasana kitu sok loba urut karong atau bangsat. Nu mampu newak karong kalayan gampang. Sebab geus nyaho seluk-beluk na garong. Tak kitu kasihan dewek teh. Tapi mudah-mudahan we si Indra majelma beleguk lah. Cek si Agud bari nyegel bibirna saeuti. Nandakeun keur mikiran nu daria naker atuh leng sileunyai ngahuleng.
Ari dipikir-pikir mah caritaan si Agud aya benerna. Pok sile nyai nyarita deui. Waduh bener caritaan mana teh euy. Kumaha lamun aya kajadian kitu upama teh masih indra milu campur jeung wajib. Pikeuneangan urang. Kudu kumaha nying hareupan nu kitu tuh. Cek sile nyai semu hariwa. Lantaran ajan kumaha bae oge ari kasieun mah tetep aya. Tapi cakakak si Agud seuri bangun ludeu. Hahaha, ulah salembang, oi. Kena ada aman di dia, mah. Tiba heula dewek cicing di dia, tapi can aya kungsi nu mah. Ata can kungsi aya nu teu beres. Salilana aman jeung tenang. Tapi memang ari hati-hati mah kudu, lantaran tetep bahaya mah aya. Ngan bae teu kudu salembang, asal maneh nurut kana nasihat dewek. Sabab dewek geus loba pangalaman di dia. Lamun di pakampungan memang dewek can boga pangalaman. Salilana cicing di dia. Numata kurang kudu bunga. Sabab mana apa di pakampungan, dewek apa di kota. Jadi kerop lah. Naon urek dipikasieun. Bener teu? Si Agud menila lengahkan siri si Ganu bener-bener ngarasa yakin. Yen manehna aman bakal tamah kuat. Sile nyai ge para mitra ngadenge caritaan sobat nakitu mah jadi gede hate. Karti oi. Memang bener kitu oi ayeuna mah dewek ngarasa tenang. Moa hariwang jeung salempang sabab geus yakin jeung percaya ka maneh. Tapi rek kumaha saterusna urang ieu? Ceuk sileun nyai siga nu geus teu sabar. Hayang geura nyaho kana lalaku nu bakal diranapan. Leng si Agud ngahuleng heula mikir-mikir pijawabeun sanggeus rada lila kakara si Agud nyarita deui. Hayang wae kieu nyai, kulantaran maneh kakar datang tilu jauh, tangtuna ge ngarasa capek. Kulantaran kitu leuwih hade ulah loba pikiran, hayu ayeuna mah geura sare. Keun isukan atuh pageto, urang badami. Pikeun ngabadamikeun pilampaheun satuluyna. Tah kitu ayeuna mah, kumaha satuju atuh henteu euy? Ceuk si Agud bari neuteup ka sileunya. Heh. Datang du satuju ai dewek mah tuh. Da heuh capek dewek teh. Lantaran tadi tipa beberang das ngalaman tarung di leuweung. Ngaladenan naki-aki kurang ngajar euy. Atuh tadi pas sore ya pantas jogol jeung maneh. Lah. Dasar kurupa yang lalakon, sile nyai seuri koneng. Lantaran ngerasa lucu ku pola sorangan, malah masih Agud. Oge kabawakeun seuri, pok nempas deh. Oh bener eh, urang teh tepuguh ngadon jogol di sisi jalan. Tapi untung ku jalan tarung urang jadi nyobat. Yuh, urang sararehela geus peuting gitu ya. Cek si Agud bari jung nangtung, kitu deh sile nyai akhirna majep teka denge deui anu momong. Sile nyai jeung si Agud geus araya di kamarna masing-masing. Harita sile nyai dipernahkeun hiji kamar nu kawilang hade. Lantaran urut tempat batur si Agud anu katewa kudu wajib. Salila di kamar sile nyai ampir teu bisa sare, padahal awakna kacida capena. Jeung di tadi kacida tunuhna tapi sanggeus ngagoler dina kasur nu empuk. Sile nyai kalah molotot bae bari nyawang ka tukang. Naon rupa nu geus kajadian kacipta deui dina lamunanna. Bruh berehna remongan atuh meni ngarahu sileun nyai. Matana kucap kicip bari neuteup lalangit kamar. Pituluheun ngadak-ngadak jara rauh, akhirna pok sileun nyai ngomong sorangan lalaunan. Heran aing ge. Nah aing jadi teu bisa hees. Padahal tadi kacida tunuhna aing de. Awak capek jeung parege. Tapi nah aina jadi kieu ye, tak kaget. Palang siang kila-kila goreng, tapi ah, pira aku goreng apaan geus yakin aing untung. Bisa tepung aing jeung si Agud. Haha, ngeunah aing. Bakal bisa sare kalayan tibra jeung aman mangkan di teh kudu nyewa. Omong sileunya bari terus peureum najan teu tuluh ge dipaksakeun bae. Lila-lila mah para mitra sadaya, teu burung sare sileunya. Meniti bra si Ganu teu inget kana naon-naon kerek meni nyegrek ngabugigag bangun tumanina. Tuman sare di guha ayeuna bisa sare luhureun kasur. Anu empuk puguh we meni asa jadi juragan malah masih leunyai make jeung ngimpi jadi panganten sagala rupa. Gancangna carita saminggu geus kaliwat para wargi. Si leunyai jeung si Agud kacida layeutna. Duanana estu sapikiran lir gula jeung peueutna.
Daya basa pagirang-girang tampian, estu saluyu sauyunan. Unggal ayah perkara teraya paceng kadan kuduwe, sarerea ngarasa satuju. Kena-kena uci ngarong jeng bungaok, estu saadat pisan. Asolah, para mitra. Thank you.
isuk-isuk. Si Lenyai jeung si Agud harita daryuk dina korsi nyang hareupan kueh di jeung cikopi. Bangun anu senang pisan serbung-serbung duana nanggulinkeun hasup rokok. Meni mulak didinya teh sanggeus rada lidapok si Agud ngamimitian nyarita. Nyai, mane geus saminggu cicing di dieu euy, nutang tuna ge geus bisa ngarasakeun. Kumahna senangna cicing di dieu? Sarta bakal apa kana adat jeung kabiasaan di dieu? Atuh lamun pas sore mane kudewek sok dibawa ngider ka kota, nutang tuna ge geus rada apal. Tengah dewek rek tumanya kumaha lamun urang ngamimitian usaha. Nage sanggup atau acan cing jawab nu yakin. Maksud mane kumaha Gud? Narek ngamimitian yang rejeki. Naon urek dilaksanakeun? Si Lenyai kalah malik pertanyaan si Agud teu dijawab. Ari mane urang yang rejeki? Saurang teh kudu usaha dahareun segala rupa keperluan. Moal marurag di langit lamun ku urang teu di ala. Tehina ulah waka loba tanya jawab heula pertanyaan dewek. Sanggup atawa teu cing jawab nu yakin ngarah dewek teu kagok ngawarahna. Cik si Agud Daryana keur huleng si Lenyai mikir pok ngajawab. Sanggup terusna kumaha? Syukur lamun sanggupna. Tehina kieu. Ayeuna isuk-isuk urang ulin ka kota, udar ider ka unggal tempat. Pikeun neangan pijalanan usaha. Lamun geus manggih nu hade, peuting urang laksanakeun. Da kitu tahap munggaran. Kumaha sanggup? Si Agud nanya deui kana ka si Lenyai. Paroman bangun marahmai, mata kersep ari ku garong deui jeung garong deui mah. Sok sapok si Lenyai ngajawab kalayan tegas. Sanggup urang laksanakeun. Bagus. Sok beakeun heula kuehna, dewek rek mandi heula. Cik si Agud. Bari jung nangtung leos init ka kamar mandi. Dengar retli ka si Lenyai ari si Lenyai rada ngahuleng. Tapi lila-lila mah asa biasa deui deker ngadaharan kueh meni ngawas-was. Si Ganu mamayu geus kitu meakeun cikopi nu tinggal saparapatna. Jung si Lenyai nangtung bari ngomong sorangan. Wah, mun geus kitu mah aing ge kudu mani heula atuh sabab aing ge sarua can mani. Cek si Lenyai bari terus muruk ka kamar mani. Kabeneran si Agud geus kaluar pok manehna nanya. Manek mani Nyai? Si Agud bari moekeun anu. Arek da dewek lain me. Ngaras seger. Jawab si Lenyai bari nyerenge. Sup asup ka kamar mani ari si Agud ngan ukur nyengir. Koloyong asup ka kamarna tuluy disalin papakean kunu rada pantes. Sanggeus beres terus kalaluar deui geuk diuk dina korsi urut tadi. Bari ngadaguan si Lenyai nu keur mani. Tedila antarana si Lenyai geus beres terus make papakean nu bersih. Geus kitu geuk diuk dina korsi hareupeun si Agud. Eko aya kumaha initna Gud? Dewek geus sadia yeuh. Sigana geus cukup sagigi mah aya kakurangan. Cek si Lenyai rarat rewet kana kamejana. Naon geus cukup teh Nyai? Teu puguh teuing maneh mah. Cek si Agud nyerenge. Panonetep ka si Lenyai. Oh, cukup gining, kaya, gagah, keren. Pan kuru gining di kota madu. Ulah baya tuk jeung rarudin jiga di gunung. Peperihan ker di gunung pariuk. Papakean ngan ukur kampret jeung celana pangsi. Hideung pidu ke geta. Cik, atuh di kota mah kuru gining. Apaan kuru kitu merenya? Oh, bener. Halus. Gining keren. Cik sahawe garong di gunung pariuk. Ayo ah, kurang ini. Semua jeuhna baya kieu. Cik si Agud para wargi sadaya. Bari jung nangtung terus dituturkeun ku si Lenyai. Geus kitu duanana kalaluar ti imah sarta pantona teu poho ditutupkeun terus dikunci. Sanggeus tarap tibra duanana arinit rek ngajug-jug ka kota. Nu saterusna bakal ngider ka unggal tempat pikeun neanganna pilaukeun. Teu lila srog duanana ka sisi jalan gede. Reg si Agud ngarandeg terus rarat-reret sakeudeung. Teu lila kurunyung aya bemo. Si Agud ngacungkeun leungeun, supir bemo ngarti, reg bemo oreun. Kalacat duanana naraek kana bemo. Geus kitu mah bemo maju deui. Si Agud salila aya di jero bemo teu cacarita. Kitu deui si Lenyai ngabaretem wae jiga nu teu wawu. Tapi panon teu daek cicing saja jalan gular giler bae sagala ditempo.
Barang geus tepi ka parapatan nu rame, si Agud nyetop bemo. Reg bemo eureun terus ongkosna dibayar, si Nyai jeung si Agud geus turun. Ari bemo maju deui nurutkeun ruteuna. Ka mana tujuan urang teh Gud? Kira aku rek lantrak lintrik we teu bubugu. Tana naon ge kudu bubugu heula tujuanana atuh? Cek si Nyai bari ngareret ka si Agud. Nu ditanya pok ngajawab. Wah, lo bating tanya, tutur kena dewek. Orang mau pakai jalan dia ya. Sesugana lain no aneh. Bisa kira bisa ke ala laukna. Yuk, lembang deh. Cek si Agud bari ngarawel pigelang si Leunyai. Geskitu mah dua nana lalempang, dua nana saja jalan ngarobro lalaunan. Panon rarat reret nampuan piduitin. Lempang tenang tejiga-jiga jalma jahat. Estu mata kalinglap pikun jalma sejen. Sabab mual ainu nyangka jahat, malah mah teu aya anu malire, dianggap jalma biasa bae. Telilas rog ka hiji pengkolan nu jalanna teu pati rame, si Agud ngarandeg heula. Terus neuteup ka hiji tempat paroman rada kerung geus kitu terus leumpang deui bari nyarita. Boleh geuy, maju deui. Cek si Agud bari ngalengkah si Leunyai teu ngartieu. Pok nanya bangun panasaran pisan. Naon dari mana? Naon goreng tu sok terapuguh ting? Aja carita teh. Ujung goreng mana naonan tu teh? Cek si Leunyai bari ngareret kasih Agud. Nu ditanya kalah kanyengir. Goreng gua duitan. Jadinya mau mata matakasih lepalingnya kalah ka matak cilaka. Matak jurang lembang deh susugana diharap ainu alus. Cek si Agud luak liu. Unga tempat direretan siga aya nu diteangan, si Leunyai seuri pok nyarita. Oh kitu, dengar ti tadi mah. Ya syukur geus yakin mah tuh. Tapi rek ka mana ye, narek dia leuleumpangan wae salilana, cek si Leunyai bari manehna ge luak lieu. Urang deukeutan tukang dagang, sugan ebog duit panehna. Lamun sakira aman jeung pihasileun urang garap, cek si Agud bari nunjuk ka hareup. Si Leunyai neuteup kadinya, barang breh tetela aya hiji lalaki tengah tubuh keur diuk dina trotoar. Bari nyingareupan tanggungan bajigur, si Leunyai seuri para mitra. Lantaran ngarasa bungah tapi teu nyarita, jongjon we leumpang ngareneng jeung si Agud. Teu bilih geus tarpi ka tukang bajigur, reg si Agud eureun atuh reg si Leunyai ge ngarandeg pok nyarita. Jajan heula we, syukurlah lapar dewek kieu. Cik si Leunyai nepakan beuteung si Agud seuri pok ngajawab. Bener euy, sok diuk. Jawab si Agud para mitra. Gek diuk gigireun tukang bajigur. Puguh we si Mang meni bungaheun pok nanya. Bade ngaleut bajigur gan? Bener Mang, wadahan dua gelas. Jawab si Agud bari rarat-reret kana wadah kurub cau. Geus kitu kop nyokot dua siki. Deker di dahar meni cacamuilan. Si Leunyai kabitaeun terus nurutan nyorot kulub cau. Gek diuk digireun si Agud tapi teu nyarita cicing we jiga jelema bageur. Teu lila pok tukang bajigur teh nyarita deui. Mangga gan parantos hadia. Mohon Mang, jawab si Agud bari ngosong. Geus kitu gap kana gelas bajigur. Terus diuyup saeutik-saeutik da panas keneh. Kitu deui si Leunyai manehna geus nyokot bagianana. Jep sakedapan mah jara rempe. Si Leunyai jeung si Agud teu cacarita, jarongjon we ngaruyuk bajigur. Atuh si Mang teu cacarita, cicing we bari melong ka jalan. Neuteup rupa-rupa kendaraan nu pasuliwer. Sanggeus rada lila si Agud geus beak bajigurna. Pok nanya ka tukang bajigur. Waktosna sae para mitra sadaya. Aduh, rupina rugi ka dieu bae heula carios nyambung. Nu judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kawilujengan. Langkung saur bae carek dina Mang Dongeng keun dongeng kirang nyugemakeun hapunten nu kasuhun. Mang Jaya sareng Cileuksa ngaturkeun wilujeng kantun bae ka sadayana. Mangga.